Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wal maqalatu salisata asyarata sareng ari ieu maqalah anu ka-13 dina kitab Nasaihul Ibad. Alhamdulillah kalayan taufik sareng inayah ti Allah Subhanahu wa ta'ala, bari jarang-jarang oge sim abdi masih keneh diberikan kesempatan pikeun neraskeun hanca kitab Nasaihul Ibad, giliran nyarioskeun maqalah anu ka-13. Makin naik maqalah anu dirasakeun ku sim abdi bukan semakin mudah, akan tetapi semakin sulit meneruskan ieu hancak Nasaihul Ibad. Anu sulit teh lain hanya sekedar sulit macana, da ari macana merumusna kitu-kitu keneh, asal paham jurumiah bae minimal insyaallah bisa maca. Ngan anu sulit teh bagi sim abdi mah jalmi anu bodoh, jalmi anu masih keneh bobolokot ku dosa, adalah memahami kata demi kata anu terdapat di tiap maqalah, supaya tiap untayan kata anu aya dina ieu kitab teh betul-betul meresap kana hati urang, kaharti ku urang, di mana geus kaharti atuh gampang praktekna. Nah ieu boro-boro kana praktekna urang belajar menghayati bae heula setiap katana ieu rada sulit bagi sim abdi mah. Naon sebabna? Sebab sim abdi can aya dina makom anu eta. Sehingga ketika sim abdi membaca ieu kitab Nasaih teh, sim abdi merasa kakarek daftar ka secapat sekolah calon perwira teh, tiba-tiba sim abdi harus menjelaskan tentang keindahan dan kenikmatan menjadi jenderal atau menjadi panglima besar. Atau sim abdi merasa karak menjadi seorang calon perwira, karak calon perwira, terus dipiwarang untuk menjelaskan trik-trik atau strategi yang baik menjadi seorang panglima besar. Ikan hese. Numatak sim abdi ti awal belak-belakan, sebenarnya sim abdi can pantas untuk membaca ieu kitab di hadapan jalmi umum teh. Ya ari sekedar membaca sendiri sih untuk pengetahuannya harus dibaca. Dan untuk dibaca di hadapan orang banyak can layak bagi sim abdi. Di awal tos dikatakan seperti itu. Sebab tos kabaca ke depanna ieu Nasaih teh seperti kumaha sih. Tapi ya ari sekedar dilogat, dibaca tanpa dipahami, tanpa dihayati mah sapeting gak bisa tamat ngaji Nasaih. Tibang didorog-dog doang mah. Tibang macana kieu doang mah wal maqalatu sareng ari maqalah as-salisata asyarata ka-13 kila dicarioskeun hamu ari cita-cita al-arifi jalma-jalma nu uninga anu arif. As-sana'u nyaeta muji ae muradul arifi billahi kitu mah atuh beres 2 jam 3 jam oge. Tapi nu hese teh ieu urang memahami tiap kata demi kata supaya urang betul-betul menghayati nasihat-nasihat anu aya dina ieu kitab. Setelah urang menghayati merenungi kakara dirinya bakal timbul hayang ngamalkeun. Lamun teu dihayati, teu dimengerti, ari kumaha bisa ngamalkeun. Bisa-bisa salah ngamalkeunna, cilaka di bae. Ieu nu bahaya. Seperti dina maqalah anu ka-13 ieu, musannif rahimahullahu taala bakal menceritakan tentang cita-cita jalma arif billah sareng cita-cita jalmi anu juhud. Nah, berarti orang kudu memahami heula siapa ari arif billah, kumaha cirina arif billah, jeung kumaha untuk mencapai arif billah eta. Ulah waka kana arif billah heula, kana juhud bae urang geus rada hese ieu memahaminya. Nu matak lolobana jelema salah paham kana masalah juhud,
nepi ka akhirna embung usaha, embung bekerja, teu hayang memenuhi kebutuhan dohiriah istri sareng keluargana, ialah salah satu korban kesalahpahaman memahami makna juhud. Nah, supaya orang terhindar kena kesalahpahaman ketika membaca kitab, perbanyaklah baca istighfar atau baca Asmaul Husna, hadiah heula ka pengarang. Pokoknya lobakeun ngadoa belah ka Allah supaya orang terhindar kena kesalahpahaman. Itu cenah geuning ka Herman teu ngadoa tadi ujug-ujug bismillahirrahmanirrahim. Atuh teu direkam ari ngadoa nama. Nun sebabna isi diturutan ke doana. Cenah ke koret kana doa oge deket dibejakeun. Atuh ijazah na mahal apana. Kila dicarioskeun numutkeun suatu pendapat hammu ari cita-cita atanapi tujuan al-arifi jalmi anu arif, jalmi anu mengetahui, anu mengenal, as-sana'u nyaeta memuji, mengenal kasaha sareng memuji saha ai tegesna muradu arifi, tegesna ari cita-cita atanapi tujuan jalma-jalma anu mengenal billahi ka Allah, as-sana'u nyaeta memuji alallahi ta'ala ka Allah subhanahu wa ta'ala. Memuji naonna bijamili sifatihi, memuji keindahan atanapi kasayan sifat-sifat Allah subhanahu wa ta'ala. Atuh berarti sampai ke dia orang tiasa mengambil kesimpulan awal supaya ia pengajian makalah ke-13 teh kaharti terutama kusim abdi jalmi nu bodo anu awal bahwa tingkatan pertama untuk menjadi arif billah, untuk mengenal Allah dengan sempurna, urang kudu daek ngapalkeun sifat-sifat Allah. Dimimiti sifat anu wajib di Allah, wujud, qidam, baqo dan seterusnya. Kemudian dihafalkeun deui sifat anu mustahil di Allah, adam, hudus dan seterusnya. Kemudian sifat jaizna di Allah oge kudu dihafalkeun. Beres ngapalkeun sifat wajib, sifat mustahil sareng sifat jaizna, urang oge kudu berusaha untuk mengetahui arti. Naon sih makna wajib bagi Allah, naon sih makna mustahil bagi Allah, naon sih makna jaiz bagi Allah. Sebab wajib bagi Allah beda jeung wajib bagi makhluk. Ari wajib bagi makhluk mah dipigawe ku makhluk menang pahala ditinggalkeun disiksa. Ari wajib bagi Allah melain kitu. Atuh rek saha nu nyiksa Allah jeung saha nu arek mere pahala ka Allah. Iyalah kudu dipelajari heula ku urang. Ayatna di mana? Ayatna dina kitab tauhid, misalna Tijan Daror dan lain-lain. Setelah memahami naon ari wajib, naon ari mustahil, naon ari jaiz, kakarak urang asup kana memahami atau kana terjemahan naon ari wujud, qidam, baqo dan seterusna. Beres apal hartina terus ngamaknaan syarahan, terus nepi ka urang diyakini seyakin-yakin. Ketika orang tos apal, tos paham, tos yakin, can cukup untuk menjadi seorang arif billah. Tapi kudu bener-bener ridho, ikhlas menerima semua sifat-sifat Allah subhanahu wa ta'ala. Ketika orang tos ridho dan ikhlas karena sifat-sifat Allah, maka akan timbul kecintaan. Ketika tos timbul kecintaan, maka orang bakal resep memuji ke Allah subhanahu wa ta'ala. Contoh baik orang lamun meka resep ke seseorang, pasti resepna memuji dan memuji. Apapun yang dilakukan ku jalma eta, pasti ku orang bakal dipuji. Iya gitu. Ketika orang terus mencintai Allah dengan sebenar-benarnya, maka apapun yang dilakukan oleh Allah ke orang, pasti orang bakal memuji ke Allah subhanahu wa ta'ala. Dan kearti contoh,
Kang Herman atuh ari Asmaul Husna mah eta mah beuh geus apal geus ngolotok abdi mah maknana ugi hartina geus apal da sok dibaca babarengan jeung barudak di pangajian atawa jeung istri sakeluarga sok dibaca alhamdulillah bagus atuh berarti mun kitu mah abdi tos jadi arif billah meureun Kang Herman belum tentu. Contoh ayat jalmi rajin membaca Asmaul Husna sareng membaca terjemahna Ya Rahmanu Ya Rahim Ya Maliku Ya Qudus Ya Salamu Ya Mu'min Ya Muhaiminu Ya Aziz Ya Jabbar Ya Mutakabbir Ya Khaliqu Ya Bari Ya Musawwir Ya Ghaffar Ya Qahhar Ya Wahhab Ya Razzaq Ya Fattah Ya Alim Ya Qabid Ya Basit Ya Khafid Ya Rafi'u Ya Mu'iz. Kang Herman abdi mah maca eta mah unggal peuting alhamdulillah memeh sare sok dibaca komol mungkul bahutang mah ya Fattah ya Razzaq ya Fattah ya Razzaq eureun eta abdi kuat kasarean maca eta mungkul bahutang mah ya Allah piraku abdi can jadi arif billah sih. Seorang arif billah bukan hanya menghafal asma Allah dan mengetahui maknana dan meyakini seyakin-yakinna belum cukup lamun can bisa mencintai dan menerima sifat-sifat Allah dengan penuh keikhlasan. Contoh saur tadi salah satu sifat Allah atau Nabi asma Allah teh ya Rahman Ar-Rahman Allah Maha Pengasih Ar-Rahim Allah Maha Penyayang. Kabeh ge yakin percaya ridho kabeh oge Allah Maha Penyayang sareng Maha Pengasih bener teh. Ketika membaca ya Razzaq ya Fattah urang ge ridho Allah memberikan rizki ketika orang mendapatkan rizki. Tapi ketika ya Qabid ingat selain Allah yang memberikan rizki Allah oge memiliki sifat Qabid menyempitkan. Makna menyempitkan di dia bisa bermakna umum, bisa menyempitkan hati dan bisa menyempitkan rizki. Sakumaha firman Allah di surat Al-Isra ayat 30 Inna rabbaka yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir wallahu a'lamu bimuradih. Inna rabbaka sanyana pangeran araranjeun teh yabsutu eta teh ngalapangkeun rizqa kana rizki liman pikeun jalma yasha'u anu dikehendaki ku Allah wa yaqdir sareng Tuhan anjeunlah anu menyempitkan ka jalma anu dikehendaki ku Allah. Ayat ieu memberikan informasi ka urang sadayana bahwa Allah lah yang memberikan rizki ke siapapun anu dikehendaki ku Allah. Allah anu ngatur rezeki makhluk-makhlukna sesuai dengan kehendakna. Kusabab kitu Allah lah anu menjadikan kaya siapapun anu ku Allah dikehendaki kaya, dan Allah lah yang menjadikan miskin orang-orang anu dikehendaki ku Allah. Itu semua tentunya ada hikmah. Pasti ada hikmah, ada kebaikan bagi orang yang diberikan kekayaan, dan ada kebaikan juga bagi orang yang diberikan kemiskinan ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika Allah memberikan keluasan rizki ke seseorang, pasti orang itu bakal bahagia, senang, dan cinta dengan keadaan eta. Akan tetapi sebaliknya, ketika orang tertimpa kesempitan rizki, kesulitan ekonomi, apakah orang mencintai keadaan tersebut? Iya sulit. Kadang sok aya jelema yakin
seyakin-yakinnya, mantap semantap-mantapnya bahwa Allah maha menyempitkan, termasuk menyempitkan rizki. Tapi ketika kemanehanana sempit rizki, hese usaha, nomor duit, jangan budak-budak acan, teu bisa sobar tidinya, jeung teu bisa mencintai keadaan eta. Naon sebab nama kudu mencintai keadaan eta? Sebab Allah lah pada hakikatna anu menyempitkan rizki urang. Nah, iya nase. Jadi orang-orang makarak mencintai asma Allah teh anu ngeunah-ngeunah hungkul. Ai Kang Herman bisa cenah pugu encan. Bisa sateh lamun keur keuna ku sifat Razzaq, keur kabagian rizki kakarak urang ikhlas, yakin, cinta ka Allah teh, Masya Allah, senang amat abdi mendapatkan rizki ti Allah. Abdi semakin yakin bahwa Engkau lah yang maha memberi rizki. Sareng abdi semakin cinta ke Allah. Sebab Allah lah yang memberikan rizki kepadaku sebanyak ini ya Allah. Aku semakin cinta kepadamu. Tapi ketika gubrak segala sempit, baik usaha hese, minjem duit hese, segala hese. Apakah orang bisa mengatakan, ya Allah, Alhamdulillah, abdi terus disempitkan hakikat nama ku Allah, abdi disempitkan. Abdi sangat mencintai keputusanmu ya Allah. Abdi ridho dalam keadaan sempit ya Allah. Coba bisa tuh seperti itu. Lamun bisa seperti itu. Setengah arif billah. Karak setengah tak. Ketika orang ngadoa ke Allah terus langsung dikabul ke Allah. Bunga na luar biasa. Jeung iman ge langsung bertambah ke Allah. Ya Allah, abdi aya nama yakin bahwa Allah teh ya mujib. Allah anu mengabulkan doa. Tapi ketika doa sesep ditahan ku Allah, ditahan ku sifat qabidna Allah, keheula si Herman moal wake dikabulkeun doa anjeun ku kami cek Allah. Urang pan gugurutu teh. Ya Allah, apaan Allah anu miwarang abdi ngadoa, tapi abdi ngadoa hese wae geuningan ieu. Ya Allah, eta lamun urang geus bisa stabil ngadoa, diijabah teu diijabah tetep ikhlas, tetep yakin ka Allah, eta berarti urang geus cicing dina maqam istiqomah. Masya Allah, ieu ngomong babari tapi praktekna hese. Ieu pengalaman simkuring jeung yakin pengalaman sadaya oge ieu teh. Geus urang sisterian we malah. Tapi lain seuri jeung serikeun kedurhakaan urang lain. Justru urang seuri ti dieu, urang ledek saledek-ledek di diri urang, ternyata urang teh goblok keneh di hadapan Allah. Bodoh keneh di hadapan Allah. Supaya orang mikir beres ngaji teh merih, mikir samikir-mikirna ternyata orang teh goblok keneh di hadapan Allah. Ku jelema mungkin orang dipuji-puji, disebut kiai mungkin, bahkan anu kasarung kesim kuring nyebutkeun ajengan mungkin. Ku sabab ketipu teu nyaho eusina. Ketika geus nyaho eusina mah wallahu a'lam. Di hadapan Allah entah abdi dianggap naon. Ari hayang mah dianggap mulia di hadapan Allah. Tapi simkuring sampai detik ieu belum tahu kedudukan simkuring di hadapan Allah seperti kumaha. Ieu tujuan cecengiran. Lain bangga dengan kedurhakaan orang lain. Supaya orang berpikir bahwa perjalanan orang menuju ridho Allah teh masih kena jauh. Sebab lamun diri orang terus-terusan di alam, aing teh ustaz, aing geus naik jadi kiai, aing geus jadi ajengan, terlena orang kepujian, celaka tungtung ku sebab orang terlalu banyak memuji diri sendiri, ku sabab tadina banyak dipuji orang lain, nepi ka pujian batur eta ngait tina diri orang nyangsang teu dibalikeun deui ka Allah, iyalah anu celaka. Etalah karak permulaan mengetahui makna arif billah. Karak permulaan orang belum bisa menjalani. Kunaon make belum bisa? Sebab orang tidak pernah atau belum pernah dibimbing oleh guru yang betul-betul seorang mursyid, guru thariqah teh,
Ngan torikoh nanu asli torikoh, lain torikoh dengan duit. Coba waduh torikoh gitu mah. Dumatak jalma-jalma arif billah munajat nage beda jeung munajat urang. Urang mah ya Allah, berikanlah aku rezeki yang banyak untuk bekal ibadah kepadamu. Ari ibadah natara goblok eta nu kitu. Arek nipu Allah meureun eta jelema kitu. Marukana Allah bisa katipu gitu. Puguh-puguh tara ibadah oge. Dermen rezeki jang bakal ibadah. Berikanlah aku kebahagiaan sebahagia-bahagianya. Sebagaimana engkau telah membahagiakan orang-orang. Boleh ngadoa gitu silahkan. Bagus. Ngadoa seperti itu. Mengharapkan yang terbaik dari Allah. Dengan orang-orang anu arifillah munajatna seperti Syekh Sibli radhiyallahu anhu. Ya Allah, makhluk-makhluk anu sanes merasa senang ka Allah upami diberikan nikmat ku Allah. Tapi abdi mah senang resep ka Allah ketika Allah memberikan cobaan ka abdi. Masya Allah, ikan doa orang berat kudu ngucapkeunana. Coba sapuan itu tengah peuting doa seperti itu. Ya Allah, tetangga abdi mah ngadoa teh ngan hayang duit bae ka Allah teh. Tetangga abdi mah bersyukur ketika mendapatkan rezeki anu loba. Abdi mah bersyukur ka Allah ketika Allah memberikan musibah ka abdi. Ya Allah, mun wani ngadoa kitu jago berarti calon arif birra. Ya Allah, etalah tingkatan hamba-hamba Allah teh seperti itu. Dumatak Allah menciptakan surga bertingkat-tingkat eta. Salah satu naku sabab tingkatan ibadah jelema teh berbeda-beda. Wahammuz zahidi sareng ari cita-cita jalmi anu zuhud ad-du'a nyaeta ngadoa. Aya tegesna muradul mu'ridi ari cita-cita atanapi ari keinginan jalma-jalma anu berpaling anu ngabalieur anizaidi tina berlebih-lebihan ala qadril hajati kana ukuran kebutuhanana minad dunya tegesna tina dunya biqalbihi tina hatena ad-du'a nyaeta doa. Naon sih ari ngadoa teh? Naon sih ari doa teh? Wa huwa ari doa at-tadarru'u nyaeta tadarru merendahkan diri ilallahi ta'ala ka Allah subhanahu wa ta'ala bisuali bari memohon ma indahu memohon perkara anu dimiliki ku Allah subhanahu wa ta'ala minal khairi tegesna berupa kebaikan. Etalah anu selalu dipinta ke orang-orang juhud, selalu meminta yang terbaik dari Allah. Sebab meminta harta belum tentu baik eta harta bagi orang, tapi hanya cukup baik. Ya Allah, berikanlah aku yang terbaik untukku, untuk keluargaku, dan untuk agamaku. Jika kemiskinan lebih baik untukku dan untuk keluargaku dan untuk agamaku, miskinkanlah aku ya Allah. Akan tetapi jika kaya, akan lebih baik untukku, untuk keluargaku dan untuk agamaku. Berikanlah aku kekayaan yang banyak ya Allah. Tepan doa singkat, padat, jangan ada berat diucapkan. Namun sebab saksi diberi miskin. Ya Allah, kata kurang betul poin. Ya Allah, berikanlah rezeki kepadaku yang banyak. Jadikan aku orang kaya. Masalah kaya baik atau tidak untukku, mangke wal Allah. Begitu pun saking kaya orang benghak. Si Habib gitu teh, jeung si Wahyu. Kitu pan aing gegedugna beureunan. Ya Allah. Etalah para arifin billah ma anu tos ridho, ikhlas dan mencintai dengan sesungguh-sungguhna apapun anu ditakdirkeun ku Allah ka dirina. Sehingga dina ngalaksanakeun kehidupan sareng dina ngalaksanakeun ibadahna teh tidak ada yang dituju kecuali hanya Allah. Lumatak munajatna oge. Ya Allah ya Rabbana anta maqsuduna
tujuan abdi ridho Allah nu dipilari kanggo dunya akhirat abdi. Etalah cita-cita dan tujuan para arifin billah. Urang makarak hanya bisa di mulut hungkul dan bisa praktek nama. Sehingga para arifin billah tidak ada lagi anu diharapkan tina ibadah nate. La sawabu geus teu ngaharepkeun pahala ti Allah teh. Walal jannah sareng geus teu ngaharepkeun surga ti Allah. Seandainya Allah tidak menciptakan surga sekalipun, para arifin billah tetap akan beribadah sesuai dengan perintah Allah. Sebab orang telah diberikan kesempatan untuk hidup di alam dunia dan menikmati indahnya menghirup udara. Ieu merupakan suatu nikmat anu sangat luar biasa dan sudah cukup dijadikan sebagai alasan Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan hamba-hamba bersyukur dengan cara menjalankan semua perintah Allah dengan sebaik-baiknya. Mudah-mudahan orang sadayana sing diberikan kecintaan ke Allah sebagaimana Allah memberikan kecintaan eta ka jalma-jalma anu dikehendaki ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hammaz zahidi sareng adapun ari tujuan atanapi cita-cita jalmi anu juhud nafsuhu adalah dirina. Untuk dirina ay tegesna manfaatu nafsihi, mencari manfaat untuk dirinya. Ibadah nate untuk mencari keuntungan untuk dirinya. Ngan keuntungan tadi bukan keuntungan dunia, tapi minas sawabi berupa pahala ti Allah wal jannati sareng surga anu penuh dengan kenikmatan ti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fafarriq maka bedakanlah ku anjeun baina man himmatuhul hur antara jalma anu cita-citana hayang memperoleh bidadari waman himmatuhu raf'us suturi sareng bedakeun ku anjeun cita-citana orang anu ingin menyingkap satir, ingin menyingkap rahasia Allah. Hanya Allah lah satu tujuanan, nyaeta tujuan para arifin billah teh. Sakumaha saur Syekh Junaidi al-Baghdadi, para arifin billah mah beramal atanapi beribadah nate betul-betul hanya karena melaksanakan perintah Allah dan betul-betul ikhlas menjalani eta ibadah teh. Tidak mencari anu lain, tidak mencari popularitas di hadapan manusia. Jauheun para arifin billah menginginkan surga pun geus henteu, sieun ku neraka pun geus henteu. Ibadah teh lain karena sieun ku neraka, lain karena hayang ka surga lain, tapi hiji bae Allah, ridho Allah. Makana saur Syekh Junaidi al-Baghdadi, andaikan hidupku masih 1000 tahun deui, kaula moal ngurangan kana amal baik kaula moal ngurangan kana kataatan kaula ka Allah, kecuali jika kaula tos terhalang ku sakit anu bakal menyebabkan kematian sareng geus teu mampu melakukan amal kebaikan deui. Masya Allah. Etalah cita-cita besar para arifin billah. Kumaha atuh carana urang hayang merubah sikap, urang hayang merubah diri supaya urang bener-bener beramal teh karena Allah bae. Hanya satu ridho Allah bae anu dituju ketika ibadah teh. Ulah nepi ka hayang dunia, ulah nepi ka hayang dipuji ku batu dan lain sebagainya, sampah tah mah, hina kitu mah. Saur Syekh Junaidi al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala, at-turuqu kulluha masdudatun ala khalqi. Semua jalan menuju Allah geus buntu, tertutup. Tidak ada jalan menuju Allah illa kecuali man iqtafa athara Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kecuali jalan orang-orang yang mengikuti jejak langkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kumaha carana mengikuti jejak langkah Kanjeng Nabi? Pelajari Al-Quran dan hadis. Sareng sering mengkaji kitab-kitab karangan ulama salafus soleh. Sakumaha saur Syekh Junaidi Al-Baghdadi, man lam yahfadil Qur'ana wa lam yaktubil hadisa la yuktada bihi fi hadal amri lianna ilmana muqayyadun bil kitabi was sunnah. Sajalma anu teu memahami hukum-hukum Al-Quran sareng hadis, maka moal bisa mengikuti dalam ilmu tasawuf ieu. Sebab ketika seseorang jauh jeung Al-Quran jeung hadis, maka moal bisa berada di jalan anu lurus anu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Madhabuna hadha muqayyadun bil usulil kitabi was sunnati. Madhab ahlus sunnah wal jamaah adalah semuanya bersumber dari dalil-dalil anu pokok anu induk nyaeta Al-Quran sareng hadis. Semua lagi moal aya anu bertentangan dengan Al-Quran sareng hadis. Mudah-mudahan urang sadayana sing dijantenkeun jalmi-jalmi anu juhud sareng jalmi-jalmi anu arif billah. Upami urang tidak ditakdirkan untuk menjadi eta, mudah-mudahan urang dijantenkeun sebagai orang-orang anu mencintai arif billah sareng ulama-ulama anu juhud. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wallahu a'lamu bishawab.